Saninten buah saninten dibawa ka parapatan, hapunten abdi hapunten bilih aya kalepatan. Moal ngambek ibu, moal nyeri hate, moal. Saninten buah saninten meuli cendol di kalapaan, hapunten abdi hapunten si ganteng bade pamitan. Dah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampurasun. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu falah mudhillalah wa may yudlil falah hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Mangga urang kawitan supados urang kenging berkah tur ridho Allah Subhanahu wa taala, ieu acara urang awitan ku sasarengan ngaoskeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna kahatur wawakil ti calon panganten pamegat anu baris ngadugikeun paniatan, pangersa Bapak Ahmad Sukmana, sumangga dihaturanan. Pangersa keluarga besar Bapak Amir Sumirta Dinata rawuh ibu anu ku sim kuring dipihormat, pangersa keluarga besar Bapak Dr. Nes Edi Supena rawuh ibu anu ku sim kuring dipihormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukurillah wa ni'matillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Dina leresan ieu aya 4 S pamaksadan sim kuring. Anu kahiji S, anu kahiji seja silaturahim ka pangersa Bapak Amir rawuh keluargana sadaya nu aya di dieu, mudah-mudahan tiasa nyambung silaturahim ieu nyaeta nyaketkeun duduluran antawis keluarga di Cilimus sareng keluarga di Cijati. S anu kadua nyaeta silatul waqdi, sim kuring seja nyusur anu kapungkur anu kantos dibadantenkeun seja matri jangji pasini antawis pun anak jang Muhammad Harisma Utomo sareng Neng Nopi Anggraeni diwuwuh ku dua sepuhna waktos harita nya dina dinten ieu pisan nitih wanci nu mustari ninggang mangsa anu utama seja nikahkeun pun anak sareng tuang putra. Bapak Ibu sadaya, rupina sakitu anu tiasa kasanggakeun kakedalkeun ti sim kuring kalain asmana Bapak Edi Supena. Hatur nuhun tina sagala rupi penampianana, hapunten tina sagala kakiranganana, boh bilih sim kuring dongkapna ka dieu kirang tata rawuh basa, kirang panata cologog. Mugi agung cukup lumur neda jemar sihapunten. Wabil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallah, alhamdulillah. Hatur nuhun pangersa nembe ngedalkeun kaasih, ngantirkeun ku rasa kadeudeuh, ngadugikeun paniatan panginten ti calon panganten pameget kalayan eces jentre singkat padat akurat. Pami dietang tadi mung aya opat pangersa, 4 S. Nu kahijina silaturahmi, silatul mahdi, silatul mal, sareng silatul doa. Ku sim kuring wios pami ditamihan S nu kalima. S nama saparos teu lami sumangga atuh urang tampi ku pangersa wakil ti calon pengantin istri pangersa Bapak Dodi Abdul Kohar. Pangersa sumangga dihaturanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh duka pare ngalah salam keur ngaliwet, duka tarunduh duka sarare ngajawab salam dengan itu semangat itu ya. Melak jati sisi leuweung di banjuran make cai bisi tadi keur malaweung urang ajaran sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas Bu, ridho. Pamugi-mugi nu ngawaler salam tur ikhlas sing dikersakeun ku Allah, sing tambih rejekina, sing tambih kasehatanana, sing tambih mobilna, sing enggal angkat ka haji, sing enggal lalunas hutang. Tariknya pedas beda anu tarik suarana teh eta teh gede tanagana. Ibu hadirin anu sami-sami dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sakumaha pada kauninga ku urang sadayana kedal pamaksadan tinu janten sepuhna calon panganten pameget neme eces jentre atra nyatra kalawan kahartos pisan kumamanahan sim kuring. Teu aya sanes panginten anu kahijina anu utamina seja silaturahim antawis keluarga besar ti Cilimus miwah keluarga besar ti Cijati, sim kuring nampi silaturahimna. Mudah-mudahan kupatepangna urang di ieu patempatan singan jantenkeun wasilah turunna sira rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Atuh anu utamina pisan mah tadi ge nyaurkeun ti kasepuhan seja masrahkeun anu janten putrana tegesna Aa Haris, seja dipasrahkeun kangge ditikahkeun sareng pun anaknya eta Neng Nopi. Namung sateuacanna sim kuring nampi kana naon pamaksadana nembe peryogi kauninga ku urang sadayana utamina ku Cep Haris miwah para sepuh wirehing pun anak tegesna Neng Nopi teh pabri disebat atah mah masih keneh atah, atah ku pangawara tebih ku pangatik, masih keneh meryogikeun pangaping sinareng pangjaring ti para sepuhna anu malah mandar tiasa ngawangun rumah tangga anu sakinah sinareng mawadah sinareng warohmah, amin ya rabbal alamin. Kalayan asmana Bapak Amir sakali kalayan ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim, sim kuring seja nampi kana naon rupi pamaksadan tinu janten sepuhna calon panganten nembe. Malihan nembe mah ngajajabkeunna teh masrahkeunna teh ku 4 S, abdi mah ku 3 P. Dibales ku abdi mah bapak lah. Nah, P anu kahiji ku sim kuring ditampi fisikna saha A Haris. Sakieu gandang sakieu gagahna ditampi ku sim kuring. Bungah sim kuring salaku sepuhna. P anu katilu pesakna, yakin eusi pesakna A Haris kandel lebih tebih ti Cilimus ka Cijati moal mawa pesak anu kosong, pasti kandel pesakna. P anu terakhir paseukna ku sim kuring ditampi fisik pesak kandel pami teu nyanak paseuk ku sim kuring moal ditampi, awasnya moal ditampi. Duka pangersa aya paseukan gitu aya, alhamdulillah. Maka ku sim kuring ditampi ku 4 P, fisik pesak paseuk anu paling utamina. Kumari gitu urang doakeun, urang rum-rum ku bang doa sabadana ieu diakad ditikah dilaksanakeun, mudah-mudahan sing tiasa ngawangun rumah tangga anu ngarunggunu kawas duku, ngarandakah kawas manja, ngarendekeh kawas sereh, kacai jadi saleuwi kadarat jadi salebak, kacai sing getol mandi kadarat sing getol salat, tiasa silih simbeuh ku kadeudeuh, silih kojayan ku kanyaah, tiasa ngawangun rumah tangga anu sakinah mawadah sinareng warahmah, amin ya rabbal alamin. Rupina eta pisanggem sim kuring kalayan asmana Bapak Amir miwah Ibu Titin anu tiasa kadugikeun bobosa panon carang sapakan bok bilih aya basa anu ka badukal buka gedag mana nedasi pantun nedasi hapunten anu kasuhun. Maklum biwir teu diwengku letah teu tulangan teh ya Bapak. Saninten buah saninten dibawa ka parapatan, hapunten abdi hapunten bilih aya kalepatan. Moal ngambek ibu, moal nyeri hate, moal. Saninten buah saninten meuli cendol di kalapaan, hapunten abdi hapunten si ganteng bade pamitan dah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.